Yes ka? Kaluwa. Awalu. Asani anak ini mau keserahan besok. Keserahan. Bismillahirrahmanirrahim. Asani di nomor kedua Abidarin kata Abidar. Jundub. Ini Junada. Abidar Jundub di Junada. Wa Abi Abdurrahman sareng fi Abi Abdurrahman Mu'adz bin Jabbar radhiyallahu anhu an Rasulillah kata Rasulullah. Qala ngadawuh Rasulullah SAW alaihi wasallam ittaqi kulusian anjeun Allah Gusti Allah. Kulusian anjeun Gusti Allah. Hai suma kunta. Di mana wae aya anjeun? Di dina kudusian anjeun. Hai suma kunta di mana wae aya anjeun? Sebab berasa sieun bakal deket jeung Allah Ta'ala. Tesian mah hesek deket nanjeng Allah Ta'ala. Kemudian pada Isya asian ku naon ngan ibadah. Ibadah anu dicampuran ku sieun mah ngan hiji sholat daya tesian. Cikina hadis puasa daya tesian atau konggulan puasa. Ibadah anu dibarengan nyesian hiji ibadah haji. Mentak ja'alallahu al-hajja ibadatul ruhbaniyah li umati Muhammadin SAW. Allah ngajadikeun kana ibadah haji mah ibadah ruhbaniyah, ibadah sieun. So, rek init sieun. Tuh aing di Mekah sieun deui mah kitu sieun pae. Aye paek teh nepi teh ka tanah haram atuh sieun migawe paharaman-paharaman. Naon sababna ku Allah dibere sieun dina ibadah haji? Supaya hate jelema salilana manteng kasaha Allah. Enak ieu. Mang Hendra ngaliwat ka kuburan pemakaman umum jeung satu peuting. Ha asa deukeut jeung pangeran teh sagala dibaca. Manteng ka pangeran hati. Iya iya. Sorangan ngaliwat. Ayeuna ku sabab sieun ta manteng hati teh ka pangeran. Terus lamun eueuh rasa sieun hari teh mang liwat ka kuburan teh jam 12 peuting teh 10 urang. Bahan. Lobaan serian baju serian itu sih yang terkutuk hawana ke tak sahur Nabi ittaqillah hai sumakun cingsian ku Allah di mana wae ayana sok cing ting Allah benti oh ya buah batu ya asak ya pulang cilung uwa sasah ahala Allah ningali cingsian ku Allah etal ngemun di parekos ke tetulu sing malik teh. Jadi ilmu nu ngahalangan tina dosa sieun. Sieun ku Allah. Sakumahana dosa rek dosa di mana ati aya sieun atuh salah. Mau jadi. Sebab sieun. Allahumma shalli ala Muhammad. Wattabi'a jeung kudu nuturkeun anjeun akhir. Asyi'ata kana kagorengan alhasanata ku kaalusan tamuha mangkang hapus ieu hasanah kana teu sayiat. Ini kasihan dia ngaos ieu kasihan dia mun teh mah tadi asar doraka kahapus na ku ngaji ieu ya. Nah ini mah teu doraka tadi ngaji berarti mana nu ka tukang-tukang jigana teu wallahu alam tapi nya jigana eta nu hajat. Lamun dua poe dua peuting nu poe pertama eta sok jaipongan. Kadua na pangajian. Jiga nama ieu eta dalilna. Aduh ting meureun sedengke. Pada aya hadis wat tabi kudu nuturkeun anjeun asai ata kana kagorengan teh alasan eta ku kaalusan. Engke tabuha kaalusan eta bisa ngahapus tapi aya tapi anu kita hapus jeung bisa ngahapus kudu sarua waktuna mun hari tadoraka 2 jam atuh kaalusanna kudu kumaha 2 jam kakara hapus sedina ingat ngenteng-ngenteng kana teh akhirat jadi lain kieu ai dorakana jadi hiburanna sapupeuting nepi ka subuh
Ari penting kadua pengajian pika jam 10 saya ketemu ni tu ing. Ini tos jauh get saya tak lulus saya. Ah terus semua tak hapus saya. Sarua. Barang ek nip ek tulisan nu salah teh sakieu panjangna teh. Di tip ek sakieu. Tak hapus semua ka dieu. Mun 2 jam. Wewang. Kahadana 2 jam. Ieu ka kara tamu. Lamun dora berarti nu kata sakabeh dina sakabeh baru sore buya ya subuh nanti dia sabun hapus dosa sebelum salatna bang lah Andi mun acara raja babang di pasien sampai ka subuh. Naon sebabnya? Sebab harita mah kebakaran jentreng pika subuh. Nges itu pirap lah jentreng kuat pika ada subuh manjang ngaji moa. Nges pika subuh ka jam balik 20. Narae cinta lah pika jam 7 kuat. Hapus tak kesalahan gitu. Maaf, obat balik di kabeh ge jeung kos ari sekarang anci anci wae cek aku mah bae ade teh cek gending gak bateri apa khali kudu nyian akhlak anjen al manusa an nasa apa tadi khulqil hasanin kuat nabi zakir wa alim an nasa pinter harus penuh sama itu, tapi ku alu, ku akhlak mu halus. Nalan sebabnya. Ele. Ayat yang hebel, akhlak kurang. Ayat nu iya, mama sander, nu seorang mah biasa biasa kerja. Ngan akhlak na, masya Allah, kanu kumaha. Eta masyarakat di kampung eta percaya na kau. Si itu mah puluhan tahun masa itu, tepat saya masyarakat. Ningali naon tah? Akhlak. Katak. Al akhlaku qoblal ilmi. Akhlak maksudnya ilmu. Jadi ilmu didangdananku akhlakmu alus. Menjadi kumaha? Jadi alus. Mau loba akhlak goreng atau silakan. Pengen Nabi wa nasa bi khuluqin hasanin. Kudunian akhlak anjen ka manusa kalawan akhlak anusa sa'au tumudi wa qala hadis hasan. Asali sunnah markati lu kata bit radhiyallahu anhu qala kuntu ayat sina kaula Ibnu Abbas bi Nabi sallallahu alaihi wasallam mani na hiji poe. Pokala maka kalau Nabi kieu ya gulam hei budak marah. Budak marah di tanah Ibnu tak Nabi nyebatna ka semua ya gulam hei budak. Ini sanya na kaula. Wa alimuka bakal ngawurkan kaula ka anjeun kalimatin kana pirang-pirang kalimat. Pas ima kalimat cekal ku fadillah yahfaduka fad kudu ngajak Gusti Allah ngajak tapi dari Allah jauhan ya Allah. Jadi namun hayang dijaga ku Allah urang Allah ma khalapa di bala Allah ma hidup teu bisa tahan Allah tawara usahan kenapa? Karena mana ini di jaga Allah sum sholat jong-jona yang ngitung bat lupa itu lupa yang bisa kena di bat kadi itu namun lagi jadi jaga usahana jadi jaga maling teh alunawan teh maka ikhfadillah penjagaan Allah mah atuh ah alabatan penjagaan
Naon teh sok ngajaga imah teh? Sapam. Alabatan 1000 saat, Pak. Penjagaan Allah. Naon sababna? Data Allah mah raja. Raja wae ge anu ku tentara Allah mah maot. Raja Namrud ku tentara Allah maot na ku naon ku rametuk. Rametuk mah katingali keneh. Geger jelema nu maraot salam ujian eureun ku makhluk Allah nu ngaran corona. Ka Allah corona bi ka eureun jelema keun ka ku corona bari jeung teu katingali. Nya, cenah ieu mah pidu kabeulkeun. Corona persis tiga segi kadongdong sini. Nah patonnya nya gitu. Berarti ieu teh eta. Setelah di zoom aduh bosnya mentah dari pikir lu berdegong kalau mau ulah berdegong kalau tiku mah tinggalkan perintahan Allah tapi berdegong kasah Allah tuh tinggal senjata Allah masa kuriling si mau aku naon DDB nanti DDB DDB nanti naon ti awan nama kurengit bisa kalawanan regit ge. Ya. Ta Allah mas kunaon cenah eta maot teh? Eta cenah teh. Eh, nuang daging langsung ngecedak eta darah dingin nuang daging. Eh, ku daging ge pae eta ku daging. Nuang daging mah ya. Angin pan asa. Ku angin teh. Ngendruk kan. Ayah, dia kemana? Orang kena bekam atau jadi gitu? Fakta-fakta. Ihfadillah ya Fadullah. Maka orang tongakan nyalahkan saha. Di mana orang bisnis usaha ancur rugi, urusan orang teberes, orang nawe mereka mati. Tengah jaga kesahan Allah, kamu ngajak Allah mati padilah paduka tak tepat kurang. Kemarin tengah haji jadi tengah jaga perintahan Allah tengah haji pahingan jadi gitu main istighfar gitu lah nyalakan batu. Ihfad berarti jitah cek nabi teh kudu ngajaga karena ka Allah Allah bakal ngajaga. Maksudna ngajaga ka Allah tengah jaga parentahanna. Ihfadillah kudu jaga anjeun Allah Gusti Allah. Tajidhu bakal mangihan anjeun ka Allah tujahaka merangan Allah ka anjeun. Tujahaka maka merangan kalawan rahmat Allah ka anjeun. Amun urang ngajaga ka Allah maka bakal mangihan anjeun ka Allah teh nyaeta merangan kalawan rahmat hartina ngahujanan kalawan rahmat Allah barokah hirupna rezekina babari awakna sehat usahana maju sabab ieu jalma ngajaga ka Allah bakal mangihan anjeun ka Allah kalawan rahmat Allah. Mun urang ngajaga parentahan Allah ngajaga nu perkara dilarang kalau dijauhan urang bakal mangihan karena rahmat Allah. Awak sehat, anak saroleh, rezeki babari, ieu rahmat saha? Allah. Tina buah urang ngajaga ka saha? Allah. Wa idza sa'alta jeung di mana-mana menta anjeun fas'alillah maka kudu menta anjeun ka Gusti Allah. Menta maka Allah. Bahkan sombong jelema lamun teu menta ka Allah. Maksudna teu menta ka Allah, teu ngadoa. Teu ngadoa. Aya jamaah abdi urang da mah Bu Haji Habibah. Nyiar TV ka pamungkur. Hayang ijazah atakoh. Maca kulhu anu sabaraha. Takoh subrok. Kulhu mah takok kubromana ilahi beres sampe takok tilu kena tilu lupa
papisah jeung babaturna 30 tahun. Kakara aya di telepon. Kemana? Persiaran di TVRI baru pernah diterang. Ya. Manehna si babaturana eta pengusaha. Terus rek hibah ka mana? Coba aja hibah. Abi kena bangun saya terus beres hibah. Satu saat itu maka perangan sudah tuh abi ya harta hibah kena. Sekali kan rekeningnya cek teman istri. Eta ngirim 10 juta anggas bangunan cina. Beres mancaya takoh eta. Takoh bulu. Seberapa kali itu? Opat 40 repat 100 ribu. Lain-lain lomanya. Takoh seberapa hilap dia dah sahanak pun lain lahir, tengah dicicil 17 ribu puluh rumah, tengah dicicil, bisa dicicil, wah anjir bagai sebulan ngobotin lu ya, ya tetana mah takoh eta pidak sebetulnya pembebasan, zaman lu maca kulu mana segitu bebas, yang bisa dinarakan kemudian kulu 100 ribu men lain lah 100 ribu orang maksudnya 100 ribu, pasti iya pidak ngapi pembebasan dan segitu. Takwa ayat 2 ayat takwa subro atau kubro takwa kubro mah. Ini loh subro kul. Kata nun tahlil ayat lupa takwa. Salam itu jua dinten orang mau sekul huwe eh masalah hello we 100 ribu sehari ya. Enang menang seberapa ketika dua orang pidakin tebuskan ke imam ya. Saya minta maka Allah, Allah yang turunkan nah kia abis yang ngadu awal ya itu usah mati mana nah ya jelman tauhid na goreng soal datang ngadatang gen rizki malin nganca ulang kurang mengganca orang mengusaha boh ku dohir dagang tani kubatin ngadoa ke pangeran apun urusan datang malin hanca ulang hanca saha itu mah anca Allah kata sekolot kadeh hirup mengulah sok pacorok kokot dan kitu pacorok kokot teh mengira nunga datang ku diji itu orang mikiran ku maha datang nah tanu kitu liur otaknya pacorok kokot ya saya aja sepatutnya mengulah sok pacorok kokot dan kitu pacorok kokot teh mengira rezeki pangeran orang mikiran dimana datang nah itu lain anca orang itu dalam pemikiran hanca orang memilih untuk mengarah kepala atau kehati orang hancana karena babi terus mikiran ngebekam semua kehati ke semua itu riwa-riwa ayah ngebekam kari telepon kari gitu riwa-riwa orang hanca orang ada ikan ini kan ada ikan ulah sekumah itu tanya anak itu nggak sebaik itu mereka ikut lah dari hanca dia duduk datang dengar ayam masak nih ya pas tahin bila waidas tantan yang dimana meta pirang pertolongan anjen pas tahin maka orang pertolongannya dari Allah jadi dimana meta tolong Allah ya Allah tolongan ya Allah datang pertolongan Allah kan datang pertolongan Allah kada ya di nupati harus diingetan namanya nastain naon hela nabudu hela di kurban hela ibadah geus melalui ibadah terus naon nastain gimana jauh menta ibadah tara itu nyemua ada tuh bisa iya kan nastain wa iya kan nabud itu bisa gitu macam aja lu naon hela nabudu hela geus nabudu pasti kan itu naon nastain baru mati balik sok nawan hela stain hela stain hela kacau kesana saya Allah walam sinterang anjen anal umat tasanyanya na ya umat lawista maat lamun kumpul ya umat ala ayan paungka kana yen meremang paat ya umat ka anjen bisain kalawan perkara lamian pahuma kamu bisa bermanfaat di umat ka anjeun illa bisain kecuali kalawan perkara qad kata bahu teman-teman geus nuliskeun kana itu perkara salah kusala ka ka anjeun lamun jelema sa alam dunya tek mere manfaat ka urang
maka moal bisa maria manfaat kecuali nu balok ditantu. Berarti kabeh teu lepas dina katangtuan saha? Allah. Oh. Panu kitu. Rungah. Siap didukung ku abdi, siap didukung ku abdi, siap didukung ku abdi. Pas pemilihan menang 7 sorana teh. Berarti teu bisa maria tulung. Ilam geus eta mah. Kecuali ku Allah. Apalagi begitu? Oh, kita caleg-caleg kuata tawasaroro. Jadi nu lain sukses teh manehna timna nu sukses. Tadi disebut teh naon? Tim sukses. Jadi suksesnya sahana. Timnya. Timna. Sukses tim. Ini geus hariwang telepon tuh. Hayang hadir anu mah ka pengajian sasihan di pengesah. Nah itu heula aruweuh cing teh anu rek hayang hadir teh ayeuna kuatkan nyunyum, ecek terus ngolok wae. Ayah tidak naon saya hadir mata burang-burang sunatan. Ecek, saya bawa kadir yang budak yang sunatan. Oke, di mana sini waktu panjang bulan ecek kita tengah. Aduh, seribu ini begitu. Mulai yang ngerawan ribu. Ayah beren 20 mah caleg nelpon. Hayang hadir pengajian bulanan. Ti heula aruh cing teu hayang hadir, ayeuna hayang hadir aya naon teh. Beta 10 juta saurang mah. Karek haji. Ngerasa sasihan teh dinten naon sa dipangersa teh ka caleg mah teh teu biasa. Yang maleng pengen sinteh cewek. Nelpon. Makanya tadi, kadang bisa cari itu nolak jauh dia tadi. Biasa keluar sapi kita dalam hiji kita. Jadi, walau istimewa, tak lamun istimewa, lamun kumpul iya umat manusia kumpul mari manfaat kajen berhiji perkara. Layan pengkam, bisa mari manfaat iya umat kajen. Mau kecuali berhiji perkara lugas. Atau ti Allah suara belum menang kajian datang na 2000 nyangar we eta nu geus pasti ilama kata bahullah kajian mesti tuliskeun ku Allah taala Allah berat wae kitu mah meresmen ka masjid di Cokotan deui aya di warung deui karpet aya aya lanang ge 15 nama menjadi teras. Namun kita lonton elai saudara nabati income. Nanti kemari barengan Pak Doni elai impak keluarga teh mencok poli dipagar dipacul. Berarti merinta ya gordon ahor tujuan saja. Nah, mata terbisa niat itu. Ah, berapa? Nah, itu ah, gimana waktu sorapan aku mulai. Kita mana on karena itu yang dipilih, right? Itu datar yang dipilih matra merek di. Wa idista mau jeng lamun kumpul iya umat ala ayaduruka rek. Nama darat ke ni umat kanjeng. Sa Sumedang kumpul rek nyilakakeun ka urang sebadang bisa ngajen perkara ya duruka. Moal bisa ngamadaratkeun ieu umat kanjeng ila bisaihin kecuali kalawan hiji perkara. Kod kata bahwa teman-teman nuliskeun karena itu perkara sudah salah kanjeng kecuali perkara nu ditentukeun ku Allah. Kecuali ku eta. Wah, moal bisa. Masalah media. Mau bisa ngaman darat rupiah diangkat non al kolamu kolam wajah fa jeng garing non al supu pemerintah hadis satu menutup murudi kolah hadis hadis asan jatim jeng dinariwayat
beri turmudi sajian iman turmudi ikhfad kudu ngajaga anjir anjir Allah maka jahat iman di riwayat kia pun ngajaga anjir ke Allah bakal mangihan anjir ke Allah tadi harap mengatus pertolongan Allah Allah Arab kudu ngenalkan anjir ilahi gusti Allah sing wawu jeng Allah pirroha ini na waktu senang sing wawu jeng Allah gerbunga kesenang teh ya aripuka maka mika cinta Allah kanya pisyatina tupayah berarti balik waktu payah kakara deket jeng saha Allah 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 hari gerbunga poho poho itu Allah maha cinta ta'arab ilallah sing wawu jeng Allah pirroha dina waktu senang ya hari puka maka bakal mika cinta ka anjen maka cinta Allah ka anjen bisit dati dina waktu payah susah senang beringat gitu walam sederang anjen annama sanjanyana perkara akhtoha ka anu kena i perkara ka anjen perkara anu kena ka anjen lam yakun taya i perkara liusi baka karena kena i perkara ka anjen di perkara nu kena ka anjeun teu aya di perkara teh liusi baka karena kena di perkara ka anjeun jadi tina perkara nu kena ka urang tinu pagawean urang ma asobaka ma asobaka wa ma jadi perkara asobaka nu kena di perkara ka anjeun lam yak teu aya di perkara liyukhtiaka karena mika liyukhtiaka karena kesalahan anjeun liyukhtiaka karena kesalahan di perkara kanjeun. Kumatu jawabanna wa'lam sing terang anjeun annan nasra sanyana pertolongan Allah ma'a sabri sarta sabar. Ah puncakna mah sabar kana. Jadi mun hayang menang pertolongan sabar. Sumbereun ngadoa terus sabar. Wa anal faraja jeung sanyana kabungahan ma'al qurbi sarta kasusah. Berarti kesimpulannya boga ulah boga harapan hayang bungah lamun teu pangih lajeng naon susah boga duduk hayang bungah wa annal faraja ma'al karbi kabungaman sarta kasusah di mana kesusah datang naon bungah wa anna ma'al usri jeung sanyana sarta hese yusrat gagampangan jelema mah bisa nyebutkeun ieu perkara gampang lamun teu pernah mangihela naon hese susah biasanya buat gampang teh kenapa ngilat yang susah jodoh gampang iya mah berarti kita cuma ngilat mengilat naon awalnya susah itu tah ayo ngomongin itu babari itu praktek nama aduh wallahu alam bissawab jadi